Jelema cinta jabatan hayang jadi bupati. Nu tilok silaturahim didatangan ku nyana. Nyana lolondokan ka dieu kudu make pakaian ieu, ka dieu kudu make pakaian ieu. Wih, terus bae. Ternyata tina nyana lolondokan jadi bunglon beneran. Iyalah akibat cinta, perlu dibere, dibere, perlu disanjung, disanjung. Terus ieu sebuah cinta. Lamun urang geus cinta ka Gusti Allah, kajian kukumaha ge dibelaan bae. Urang resep jasa berjamaah kebeneran poek listrik. Di samping eta hujan raja ngaririncik lantaran urang geus kagambar ganjaran 27. Pokoknya tidak mau tahu berangkat bae ke masjid sekalipun tipaleset. Iyalah karena cinta Gusti Allah melalui sholat berjamaah. Masya Allah, ku cinta mah beak beak beak. Nyaritakeun sifat bareng urang mah hese. Sebab ieu mah lain kudu dibicarakeun, tapi ieu mah kudu dirasakeun. Okos urang boga kabogoh eta kabogoh nempel di hate urang. Jadi aya bae tadi hate teu daek poho-poho kacipta ku urang biwirna, irung, hunung, sagalana aya di jero hate. Okos kuari resep kana cincin. Eta cincin ka bawa salat. Aduh, luar biasa. Mun teu batal mah bari salat ge ngagosokan cincin. Eta lah. Jadi teu leupas tina masalah cinta heula. Ketika jelema ieu boga rasa cinta bakal poho sagala-gala. Mantak aya bahasa cinta adalah buta. Cinta teh urang mah caritana ngan sakadar ka awewe bae. Urang bogoh ka awewe di belah kidul, sedengkeun mun urang dekat ditu ngaliwatan kuburan. Terkenal kuburan eta asal jam 11 12 ka ditu osok aya ririwa. Angker luar biasa. Tapi sugan urang sieun kaririwa henteu. Hujan ngelecrek, angker nu luar biasa, poek listrik, urang boga janji jeung kabogoh urang. Kajen teuing kumaha ge weuh, apapun yang terjadi. Sekalipun nyawa taruhannya. Wow, eta memperjuangkeun itil kos kitu. Aduh Gusti, ya Allah, eta carita cinta. Kuari jelema memperjuangkeun dagang. Karena manehanana nu ditingali teh keuntungan dina perdagangan, nyana aya perjanjian-perjanjian nu piuntungeun. Walaupun kudu nyebrang gunung, nyebrang lautan, make udara dan lain sebagainya, dilakonan bae. Teu saeutik nu kudu transaksi di Singapura, teu saeutik nu kudu transaksi di Amerika, teu saeutik nu kudu transaksi di Belanda, demi keuntungan. Pokona mah wajin teuing kadengekeun lain ngubrus malulu. Tetep bae kumaha engke bae. Cinta dunia seperti gitu. Jelema cinta jabatan hayang jadi bupati. Nu tilok silaturahim didatangan ku nyana. Nyana lolondokan ka dieu kudu make pakaian ieu, ka dieu kudu make pakaian ieu. Wih, terus bae. Ternyata tina nyana lolondokan jadi bunglon beneran. Iyalah akibat cinta, perlu dibere, dibere, perlu disanjung, disanjung. Terus ieu sebuah cinta. Lamun urang geus cinta ka Gusti Allah, kajian kukumaha ge dibelaan bae. Urang resep jasa berjamaah kebeneran poek listrik. Di samping eta hujan raja ngaririncik lantaran urang geus kagambar ganjaran 27. Pokoknya tidak mau tahu berangkat baik ke masjid sekalipun ti paleset. Iyalah karena cinta Gusti Allah melalui sholat berjamaah. Masya Allah, ku cinta mah beak beak beak. Karena ia dididik soal urusan batin nyana geus dibere ala kadar celah-celah karasa kunyana tenang. Padahal tenang mah lain pinis. Padahal karomah mah lain tujuan. Tujuan nama lain tenang, lain karomah. Hiji Allah ngan awalnya dibere satu ketenangan sakinah. Di dialah manehanana berani mentang mata, batur sare nyana hudang, batur sebeh nyana lapar, batur gagayaan nyana cumplang-campling. Naon ieu masalahna? Cinta Allah. Geus teu maelu kajen ku kumaha ge. Dinasehatan ku saha ge, euy sia kunaon eedanan seuri bae. Hei sia kunaon atuh ieu bangona walah wahwala seuri bae. Hei sia kunaon atuh beda ti sasari seuri bae. Sebab naon? Sebab aya satu kenikmatan nu batur teu jauheun nu hese dijabarkeunana. Percis kos jelema mimiti kawin jeung nu geulis dipegateun, kawin deui jeung nu geulis pegateun deui, kawin deui jeung nu muah pohara jasa dipegateun deui, celek kawin jeung nu jore. Masya Allah tetep bae adem ayem. Kabeh ngomong sia kunaon ieu pamajikan kahiji, kadua, katilu, kaopat geulis dipegat-pegateun ari ieu sia mani terus bae. Ada satu kenikmatan. Aduh, hiji tilok marah, kadua ngusapanana pohara, belana ka aing luar biasa. Ngagairahkeunana jeung nganasehateunana. Ya, pokokna mah soal rupa mah kos kitu. Pokokna jangan dilihat rupane tapi isine widih. Ya rupane ora pira. Waduh, tapi apeme, waduh. Siapa ka apem bayaran? Pugu bararasi ta apem. Nah iyalah cinta. Urang lamun berbicara cinta kos gitulah. Kuari jelema mencintai cincin. Hudang ti peuting batur mah tahajud kunaon ngagosokan cincin. Eta kaman lamun disoting ku urang meureunana di unggar lembur bloon jasa. Ngagosokan cincin tengah peuting ku goblok-goblok deui. Mun pake maca Quran atuh, tapi tetep bae cinta cincin. Masya Allah, disorot deui. Oh, pohara di luhur disorot, di handap disorot. Ah, padahal kitu-kitu keneh. Boloon budak dibebenjokeun ku nu leulempangan di cincin. Digulak digelik, digulak digilek, digulak di wo cek geus aya seteran. Ya keur carita cinta. Cinta wanita, cinta dunia, cinta cincin, cinta kendaraan, cinta jabatan, bebeakan. Kitu keneh cinta Allah mesti loba nu dikorbankeun. Nah, ieu mah kan ngaji rasa. Nu mantak dididikna lalaunan ku guru thoriqoh teu bisa sekaligus. Anu langsung sekaligus tamat mah sugro kubra. Wah, tuh beres tah bagus. Fotokopi bae ku sia. Meuli ka ditu ka Meranggen aya buku-bukuna bacaan ku sia mentem sepeleng bisa. Tapi dididik ieu heula dideuleu langkah-langkahna, dideuleu kekepesanana terhadap dunia, dididik dicarekan, dididik dicarekan, tingkatkeun ieu, tingkatkeun ieu, kieu kieu kieu, kadeuleu mun cara langlayangan mah geus bisa dipaenkeun kuno maenkeunana lantaran ieu langlayangan berat ka buntut teu daek naek, kurang buntut dibuntutan, berat sabelah ngigir bae, berat ka belah dia ngigir bae, diopenan talang layangan teh buntutan ah abeh naek buntutan. Oh ieu teh miring bae belah dia kurang diraut deui supaya ngeunaheun teng paenkeun paenkeun ka dieu paenkeun ka dieu paenkeun ka ditu nurut ieu guru terhadap murid seperti gitu. Itulah dididik dididik ieu teh supaya boga rasa bahwa nyana didelekeun ku Allah, bahwa nyana didengekeun ku Allah, bahwa nyana teh dikanyahokeun ku Allah, tak kena boga rasa eta tah. Pan urang ge ngaji mah geus nyaho, malah didengung-dengungkeun disapekar Wujud kidam bako mukhalafatun lil hawadisi. Aduh, Masya Allah. Tapi kalakuan anak kos tunggal teu ngarti kana wujud kidam bako aja. Wayah ngeridit-ngeridit bae. Wayah main bola di TV terus bae. Hei, ai isya kaunuhu aliman samian basirona mana? Ai dina bahasa peker mah pohara jasa. Di berjamaah kun kunyano. Ceramah bisaan jasa. Saudara-saudara sekalian, MZ mah eleh. Nu matak eleh geus paeh kan MZ na. Tapi kalakuan kos anu teu ngarti. Lawan tak teu boga rasa. Ieu mah deuk dididik rasa supaya ngeunah anu luar biasa maca Quran teh nikmat, zikir teh ngeunah, maca sholawat teh nikmat, ngeunaheun tafakur teh ngeunaheun. Sakumaha tadi urang salat Allahu Akbar. Kemudian aya tah kuari reungit. Urang lamun teu ngarti bahwa urang keur jeung Allah eleh kuda mah sesepak. Sesepak wah wah caknya mah teu batal. Tapi kulantaran urang ngaji tauhid aing nangtung nang Allah, reungit ge hiber nang Allah. Ketika reungit jocok ka aing nocokna eta menang Allah. Geus bae nafsu aing teh embungeun digegel reungit ngan aing keur dicoba ku Gusti Allah. Baik bae besi aya reungit meureunnanan ieu reungit teu boga parab di mamana meureun parabnya teh kudu di aing. Nah ngatur Allah meureunnanan nyana supaya sebeuheun di aing nyanggakeun sadaya-daya Gusti abdi mah keur ka Gusti lain salat tungtungna mah ngobrol jeung reungit. Eta mah jam penjabaran matak ieu mah rasa hese dijabarkeunana. Ketika orang salat Allahu Akbar panas cik watek urang mah embung jasa hareudang teh jahayang nama tiis ngahiliwir tapi dibere panas perangan ku urang ye cek watek teh ieu mah watek ngan aing keur merangan watek deuk jeung Allah aing mah. Mulai roh ngomong cak roh teh sia mah hayang ngeunahan bae, hayang tempat anu sejuk, dahar hayang ngeunah beuteung hayang sebecak roh atuh eta mah urusanana zahir ai aing tirok diurusan ku sia. Iraha aing diurusan ku sia, aing teh hayang maca Quran, aing teh hayang nyaho ka harti Quran, aing teh hayang nyaho kana rahasia Quran, ku sia teu pernah diparaban aing, nu diparaban teh zahir malulu ribut roh jeung awak. Itulah thoriqoh. Ketika terus urang ngadidik roh, roh bakal ngomong ke awak. Ketika awak urang lapar dahar cak roh tuh sia deui bae dahar. Ketika hees tuh cak roh sia deui bae hees. Aing mah can diparaban-paraban. Ketika dur zohor urang hees tuh bagian aing hees deui bae. Cak roh iraha sia atuh mere dahar ka aing, goblok tolol cak roh roh ge nyarekan ka awak urang. Nyarekan ka awak urang. Ketika urang ngaji babarengan reup hees cak roh teh tolol sia deui bae ira deuk beresna tuh. Geus puguh tunduh sia molor keur ngaji ge hees bae ai aing deuk ira di parabanana. Tuh ketika urang maca Quran kakarak menang saayat dua ayat aju bae sadaqallahul azim goblok cak roh tolol sia deui bae asal kajian ku kumaha ge coba ta sadaqallah naon ge bener bae ngopi. Tuh kan cak roh teh ya. Tuh sia deui bae. Ai ai iraha di parabanana. Roh marah antep cak roh ke di akhirat sia aya nyaho dibeuleum sia. Padahal geus dibeuleum bapan jeung aing-aingna. Cak roh teh wayahna atuh ieu lah thoriqoh. Dibulak dibalik dibulak dibalik dibulak ngeuweuhkeun watek tobeat urang di ka Allahkeun supaya leuleus sakumaha langlayangan dipaenkeun ka mana belah dieuna ku guru maksudna belah dituna ku Allah. Ketika datang instruksi ti Allah persis ka Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq cak Abu Jahal, Abu Bakar siap percaya kitu kana lamunan Muhammad kana sihir Muhammad ai kitu kunaon? Kamari mah Muhammad masih wajar-wajar keneh. Kuari mah Muhammad bejana mantas di Palestina cenah naik ka luhur lagi ka Sidratul Muntaha. Ya siap percaya leuwih ti eta percaya Abu Bakar Siddiq. Iyalah iman anu luar biasa. Bandingkan jeung urang, titah ulah ngeridit, masih ngeridit. Lah, ku guru ge teu kanyahoan ieu tolol teh coba. Ku guru ge teu kanyahoan ai Allah. Lah Allah mah gaib ieu toh teu bolot. Geuk datang ka mana ieu urang ibadah? Iyalah diperlukeun thariqah. Thariqah teh diperlukeun saat jelema teh ikhlas, ikhlaskeun melalui thariqah. Thariqah teh diperlukeun saat jelema takabur, datangkeun thariqah. Thariqah teh diperlukeun ketika manehana hubud dunya, datangkeun thariqah. Thariqah teh diperlukeun ketika jelema ieu kitu ha hubur riasah yang jadi pamimpin, datangkeun thariqah. Nu matak thariqah teh diperlukeun bagi jelema nu deuk ka Allah. Ketika takabur di thariqah mah ulah sok norekat sia abe ulah takabur sing bener norekat. Ketika manehanana ujub cak thariqah ge ulah sia ujub bae sok geura norekat abeh ulah ujub. Sok geura maneh teh hubud dunya be datangkeun thariqah abeh thariqah teh ngabasmi tentang hubul mal hubul jah hubur riasah. Nu matak teu kaharti ieu mah norekat onto ongko dagang limbah ongko. Tojanya norekat onto ongko ngahikmat ongko. Eueuh ti dituna. Norekat ongko tapi manehana di dunia terus. Bohong berarti norekatna. Tah ieulah diperlukan thariqah, mulai dibersihan melalui lelembutan-lelembutan, abeh main lelembutan urang, aya latifatul qalbi lelembutan qalbi, latifatur ruh lelembutan ruh, latifatul sir lelembutan sir, latifatul kopi lelembutan kopi, dan selanjutnya selanjutnya. Lamun geus rapi lelembutan, lelembutan lah nu main. Lamun lelembutan geus main mantep jasa. Duh, asana aing bogoh ka Sarwiti lelembutan main tangaranna teh. Cinta datang. Teh mah lelembutan juri gatuh kos itu mah. Lelembutanna ka Allah lantaran geus diberesan. Engke dibere pirasat pirasatul mukmin, awas adaku. Pirasat seorang mukmin leuwih tajam tibatan pedang. Mentek sing hade. Sing hade ka pirasatul mukmin. Mantak mentalah pendujuk petunjuk ke ahli pirasah. Nah, ku ari mah eueuh ahli pirasah mah ge ahli perosa. Nah, mulai kuari dididik lalaunan perlu puasa-puasa, perlu henteu-henteu nu penting mah eta we ku urang zikir, tafakur, muraqabah di saat-saat anu ditentukeun ku guru. Kemudian atuh zikirna don khidmahna dan lain sebagainya. Mulai kuari kok rada beda ngeunaheun sih dibere ku Allah. Eta teh geus rahasia hese nyaritakeunana kok rain deui sih. Rada muringkak bulu asal zikir be muringkak bulu. Buah aya jurig henteu. Muringkak buluna lain ieu mah sabulu-bulu. Kumaha diberena bae ku Allah. Ku hari asa aya bae tah Allah di dieu teh neng asa bareng bae jeung Allah mulai tah. Dengan sendirina. Ulah boga boga kahayang bareng jeung Allah, tapi engke ketika dibere ngarasakeun sorangan. Urang mah ibadah bae ulah hayang babarengan jeung Allah, mun hayang bakar kahayal. Ai hayalan mah tuh lain rasa tah mah hayalan ngaran ibadah sesuai jeung aturanana kieu lah kieu lah kieu lah dibere jeung henteuna urusan Allah. Nah, ku hari kaget jelema lamun ibadah bae terus mulai kok aya kos kieuan dibere kaget ku Allah dibere kok aya kos kieu penasaran nyana timbullah penasaran ti mana datangna teu nyaho. Kadang-kadang ku puasa ku zikir mah teu datang kos kitu ku naon ku digawe di guru jadi boga rasa ku ngurutan guru dan lain sebagainya rahasia Allah. Sebab diberena ketika dinolkeun ulah ayana naon ulah hayang nanaon eueuh nanaon di jero hate. Maksud urang Allah geus maha uninga aing leuwih nyaho ka maksud sia dibere tet mahal. Mulailah didinya berbeda jeung batur embung bakalna jeung jelema teh dibere embung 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 bae pokokna ditanya embung bareng embung hayang sorangan bae. Mulai mata jelalatan deui let eueuh deui atawa denge aya suara makhluk anu kurang dinikmati eueuh deui atawa aya nu perlu disampeurkeun urang teh lantaran muasyarot teu bisa ngajaga eta eueuh deui. Tidinya lah dek didatangkeun deui hesena luar biasa lantaran ti mana datang jeung kumaha eta mah lain pakasaban urang. Ja urang mah ngan sakadar ibadah doang Dibere eta mah hese diusahakeun kurang hayang eta deui Gusti teu bisa tah urusan Gusti. Abdi keur harita dibere teh keur kumaha karah teu bisa bae kajen ku kumaha ge. Mulai deui di 00-keun deui nu eta teh ka mana kok ngeunaheun amat nikmat amat. Hese mungkin seminggu, mungkin sebulan, mungkin setahun. Eta mah kumaha Allah bae. Ngan urang pernah dibere rasa penasaran. Hayang kadinya bae ulah waka ka Allah. Hayang ka eta bae terasa eta. Engke satu saat ketika urang keur nol deui dibere deui teh mungkin rada kebelan ti nu kamari. Terus tak eta teh embung, embung ngadengikeun suara, embung bareng jeung hayang ngonci maneh. Ulah kaget lamun jelema ngonci maneh di jero kamar eta teh keur ngahayal hayang Avanza. Nah iya rasana kuari langsung ibadah terus kamari aya ahlul parki palmaiyah inda ahlil parki al ilmu wal ihatah wa inda ahlil jami azat wa sifat lantaran sifat moal pisah jeung mausufna ilmu moal pisah jeung alimna. Sebab alim teh manit tasofa bil ilmi, Zaid teh alim kasipatan ku ilmu, Zaid teh manit tasofa bil ilmi, moal pisah ilmu ti Zaid sebab ilmu mah sifat Zaid adalah joharna atawa zatna, zat Zaid kasipatan ku ilmu, ilmuna moal pisah di ki Zaid. Ketika jaritakeun Zaid kiai ilmuna geus aya di jero eta. Jamual aya ilmu misah sorangan ti Zaid moal bisa sebab ilmu mah sifat arod ngaranna. Geus arod mah la tufariku moal pisah sifat mah tina mausufna. Nah iyalah ketika seseorang keterapan kurasa ilmu, ilmu Allah nyorot apan eta ilmu Allah teh meureun moal pisah jeung Allahna. Kuari urang boga rasa kadeuleu kanyahoan ku Allah aing ye. Cek Allah sia di gunung aing aya, sia di leuweung aing aya, sia di laut aing aya, sia di kota aing aya. Sia di luhur gunung aing nyaho, sia di leuweung aing nyaho, sia di laut aing nyaho, sia di kota aing nyaho, sia di lembur aing nyaho, peuting aing nyaho, beurang aing nyaho, di nu loba jelema aing nyaho, di nu sorangan aing nyaho. Berarti urang kanyahoan bae ku Allah, ilmu Allah teh ngalimpudan urang. Nah, urang teh asa ngojai di ilmu Allah, sedengkeun ilmu teh moal pisah tina zatna. Kuari ilmu Allah atuh moal pisah ti Allah na ja alim teh ilmu moal pisah ti alimna. Berarti atuh urang teh keur babarengan dina ilmu Allah, rasa urang babarengan jeung Allah berarti. Nah, ieu keur carita dua macem indah ahlil parki, urang asa kaihatoh ku ilmu Allah. Ketika urang jadi ahlul jam'i, urang babarenganna jeung Allah melalui zat, melalui ilmu teh tadi. Nah, nu mantak dauhan Allah, ma yakunu min najwa salasa illa huwa rabi'uhum. Urang lamun keur tiluan, Allah nu kaopat da selalu bareng berarti. Selalu bareng wala khamsatin illa huwa sadisum, urang limaan Allah nu kagenepna, berarti selalu aya. Wala adna urang kaopat Allah kalimana, urang katilu Allah kaopat da min zalik, wala aksar illa huwa oh mahum. Urang sapuluhan Allah ka 11, urang sarebuan Allah teh nu ka 1000 hijina, urang sajutaan Allah nu ka 1 juta hijina. Dina arti teh selalu bareng-bareng jeung saha bae. Urang sorangan Allah kadua, urang limaan Allah kagenep, teu pernah bareng, teu pernah teu bareng. Terus bae berarti urang isin tidinya. Nah, nu mantak ku ari kieu. Lantaran terus-terusan aina makanu di mana bae urang ayana. Qala al-Arif al-Wartajusi radhiyallahu anhu, al-ma'iyah bil ilmi umum. Sifat ma'iyah ku ilmu umum. Ketika urang boga rasa babarengan melalui ilmu umum tah mah. Tidinya teh lamun Allah teh rasa bareng bae urang teh ku ilmuna, deket atuh ka Allah, deket na urang ka Allah ku ilmu atuh tah mah khusus garana wali. Ngan wal qurbu bil ilmi umum, deket ku ilmu umum, wa bi zuhuri tajalli khususun. Lamun ku zahir tajalli eta lah khusus. Ku ari kieu. Urang ibadah bae ka nyai-nyayan aya ret dibere duh rasa nyahona Allah ka urang aya di diri urang. Cak Allah ulah nanaon sia, sia ku aing dibere ilmu. Ngan ilmu na beda ti batur. Ilmu sia kudu dipetakeun. Nyaho sia petakeun, metakeunana bahwa aing teh nyahoeun ka sia. Pada tak urang boga ilmu. Ilmu urang na teh kudu dipetakeun bahwa Allah nyahuin ka sia ka urang. Petakeun geura ilmu. Tak ilmu sia metakeun petakeun bahwa Allah teh nyahuin ka urang. Ilmuna ilmu Allah, urang dibere ilmu, kanyahona urang teh bahwa Allah nyahuin ka urang eta teh anu Allah. Atuh urang mah teu daya teu upaya teu boga nanaon. Asana puyeng cenah kieu. Emang sia mah puyeng bae. Perhatikan. Urang bodoh ka Allah, kuari dibere tek ilmu. Bahwa Allah teh nyahoeun eta ilmu urang teh dibere ku Allah. Allah teh nyahoeun ka urang nang di Allah. Eta teh leutik du kos kitu mah, umum tah mah. Umum tah mah. Kuari kieu aing mere ilmu ka sia, mere nyaho bahwa Allah teh nyahoeun ka sia. Beuki luhur tuh. Tadi maka karak ge aing mere ilmu ka sia, guys. Kuari urang boga rasa ku ilmu urang bahwa Allah teh nyahoeun. Dibere kuari ku Allah ditambahan ilmu sia teh petakeun bahwa Allah teh nyahoeun ka sia. Pan eta kudu make ilmu. Tah eta ilmu nu eta ge tuh nu kahiji nu kadua nang ti Allah. Tah eta mah lain dihayal ku rasa. Kuari ku kos kitu doang mah tak kuari ku kitu doang mah eta mah umum asal urang ngaji tauhid kebal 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 aya ner-neran. Tapi wa bizuhuri tajalli khususun. Ketika terus bae ilmu urang teh nganyahokeun bahwa Allah teh nyaho, nyahona Allah ka urang teh maka ilmu-ilmu na bahwa Allah nyaho ka urang teh eta menang ti Allah. Geus urang teh leupas tina ilmu henteu di aku ilmu eta teh danu Allah. Setip catungtung ilmu eta di aku eta teh hijab pengakuan urang antara urang jeung Allah moal zohir-zohir Allah. Lepaskeun geura ieu urang dibere ilmu ku Allah, ilmu eta teh jangan nyahokeun bahwa Allah teh nyahoeun ka urang. Ta eta ilmu eta teh nu Allah. Ketika eta ilmu di aku eta hijab ka Allah. Moal aya tajalli ka jadi gau sebab di aku satungtung urang ngaku berarti eta halang. Nu mantak lamun aya kiai ga tah mah budak so amat sia nyaho alpia ge panti aing. Kiai jauh ka Allah. Sia geus so amat pan sia nyaho Johar Makmun nyaho mantek teh ngaji ti saya guruna ye. Sia nyaho kalip bengkok teh ti aing di aku ku manehanana hijab jauh jasa jeung Allah kanajan nyana jadi kiai. Sia bisa baca Fathul Muin ingat menang di saha? Iya iya guru sia ieu. Bere berkat atuh aing. Hormat atuh ku siapan aing sia guru sia. Sia tidak teu bisa maca Fathul Muin jadi bisa gara-gara aing. Tah eta teh ilmu ti aing. Eta lah hijab antara dirina jeung Allah. Pikir mah kos kitu bae. Nu mentak lamun jelema teu norekat, wow, make di radio, di televisi, di orbit-orbitkeun. Hadirilah pengajian kilatan di pondok pesantren Asupendia. Orang di jero dagang karung. Nah eta teh kos kitu teh bagus. Cek ahli tarekat mah henteu sebab aya sebuah pengakuan jauh ka Gusti Allah. Sanajan cek syariat mah masalah untuk syiar. Ngan di akhirat jauh nyawa jadi boga ganjarannya henteu. Hadirilah pengajian Alpiyah, Fathul Muin dan lain sebagainya bulan puasa sampai tanggal 20 dengan uang miftah 5 juta. Eta mah kiai dagang ilmu. Dagang ilmu syiar dikaradiokeun, dikatelevisikeun, di selembaran dan lain sebagainya. Salah henteu demi syiar cak ahli thariqah salah moal meunang ganjaran sebab aya sebuah pengakuan hijab antara dirina jeung Allah. Tuh, banyak berbagai tingkatan-tingkatan. Nah, kuari marasa ya we Allah teh melalui ilmu ti kelekep teh ilmu Allah. Ya aing benta dibentakeun ku Allah, Allah nyahueun, aing peureum dipeureumkeun ku Allah, Allah nyahueun, aing hudang dihudangkeun ku Allah berarti Allah nyahueun. Aduh, aing teh ti kelekep dina ilmu Allah persis sakumaha urang kitu di laut. Urang silem di laut. Kaharep ka tukang kagigir kabeh cai laut, kaluhur kahandap cai laut. Ieu ge urang ti kalekep dina ilmu Allah, kaharep ka tukang kagigir, kagigir kaluhur kahandap ilmu Allah, ti kalekep dina ilmu Allah. Ambalayah keneh tah nu kos kitu mah. Loba keneh, ya Allah. Eta ge geus hese jasa sih ulah nganggap ngambalayah ulah. Ieu mah keur carita nu ka Allah, loba tah mah nu kitu mah. Mantaknya nama beuki sieun bae ka Allah. Dititah ngredit ngebiri gidig. Titah asup ka Golkar. Embung sakumaha deuk kaseuneu sieun ka Allah. Sieun nu kos kitu. Diajak ka pendopo bae ge embung sia bae. Embung aing mah pokona nu penting mah. Usia masuk kitu bae. Aing datang mah embung ka pendopo tapi berkat mah tetep kiriman. Iblon nama jelema. Nah, ieu geus beuki apik, beuki apik, beuki sieun, beuki sieun, beuki sieun. Kunaon eta rasa dikajahokeun ku Allah beusi salah ambalaya. Tapi ketika nyana lepas teu di aku ieu kicep nu Allah, denge nu Allah, ambe nu Allah, rasa sakabehna nu Allah, urang mah eueuh tatadina ge aya diayakeun ku Allah engke ge eueuh, berarti aya na urang mah lalagaan nu aya na hakiki mah Gusti Allah. Geus bae boga rasa eueuh bae urang. Leng majzub ngaranna katarik hate kana ayana Gusti Allah. Majzub ngaranna nu kos kitu teu boga rasa dirina aya nu mantak keur majzub kitu mah nyana edan katarik rasa ku Gusti Allah. Nah ieu teh ya kajeun teuing nyana teh salat keur edan edan Allah. Kadang auratna kadeuleu majzub ngaranna dihampura ku Gusti Allah sebab keur majzub jaku Allah ditarik rasana. Tanah ngaranna teh engke teh bebak kok cager dititah ku Gusti Allah kembali ke masyarakat. Nah eta teh geus dibere ku Gusti Allah tajalli kadeleuna gunung lain gunung tapi Allah, laut kadeleuna lain Allah lain laut tapi Allah, tangkal lain tangkal tapi Allah, tajalli eleh kabeh ku Gusti Allah sebab ieu dunya ayana lalagaan. Tadina eueuh kuari aya ti eueuh ka aya nu ngaayakeunna Allah, sanggeusna aya nu naon ngaranna ngautar atur Allah, geus kadeuleu ombak laut diatur ku Allah, nu kadeuleu lain ombak lautna laut tapi Allah nu ngaturna. Gunung luhurna ieu na ngaluhurkeun Allah, lain gunungna nu kadeuleu aturan Allahna ditajalikeun ku Gusti Allah. Geus kabeh nu kadeuleu teh ieu teh lain dunya tapi nu nyieun dunya ti eueuh ka aya, ti aya ke eueuh deui. Berarti ieu mah lalagaan percis kos kalangkang bae. Nu aya hakiki mah Allah ditajalikeun ku Gusti Allah blak ieu lah nu hese.